mana euy? Ada nama nongkrong di dieu. Engko prayeuna tarek latihan. Sekarang mah lulus kehead mah keur goreng patut teh. Gelap. Tak ketusanas teh. Pra aku make kopea. Masalah bakal eta teh mah. Astagfirullahaladzim. Maneh kot ngareurewas ka ustad. Kuduna oge ka ustad mah atuh lain ngareurewas. Assalamualaikum gitu. Maneh teh tadi di teangan ku aing. Wae. Aing mah tita tadi oge cicing di dieu nunungan maneh. Allah kot kesel. Dir ibarat nunguan Upin Ipin lulus TK. Ku aing tadi neangan maneh. Capek aing. Geuning mah tadi dieu. Aing kita tadi oge di dieu nunungan maneh. Ari maneh teh naon make kopea keur mah goreng tambah goreng deui. Lah kitu bae ka ustad teh sia teh. Nya hayang kawala. Tadi mana bebengetan juga begal gitu. Astagfirullahaladzim. Mana nyata apal bapak orang saha? Bapak orang teh Asep Sunandar lur ulah ora. Asep Sunandar teh teh lindalang. Yang Asep Sunandar eta maneh teh. Asep Sunandar eta mah almarhum. Almarhum. Astagfirullahaladzim. Almarhum. Ini tadi naya. Rik. Saha itu anu anyar? Oh, saha. Ini alus virusna. Murid anyar sih dia itu mah. Heeh. Abi teh euy virusna. Asli anjir. Bakal eta anjir murid pertamana eta mah. Jika nang senior tuh mah. Heeh. Ayo ya. Anjir yang kabitain yang bisa gitu euy. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sok yang jadi jang dieu heula lah. Kita ngobrol. Guru, saha itu? Tuh, murid pertama pastilah jadi guguruna. Ilmu daging ini lumayan murid tuh mah. Wan dicoba anjuk. Guru, seperti terluas ninggal segitu tadi. Saya silatna. Anjuk bisi penasaran lawan keduaan. Rik, kemarin nyobaan mah. Iya wae. Orang keduaan ah. Ayo. Guru, saya keduaan. Juga itu. Ayo tuh ah. Yang lawan anta eta nu duaan murid anyar. Siap guru. Rik, lawan nunya mah euy. Strategi. Heeh. Bae maneh belah diturang belah dia. Tang tingker keduaan. Sok misal. Siap, ayo ah. Guru, geus teh sanggup. Luhur ilmuna ieu. Jadi euy. Yuk, geus. Kami nyeri ya. Nah, atuh kahanggesan. Geus teh sanggup, Guru. Luhur ilmuna. Kumaha sanggup teh latihan. Rik, kumaha? Siap teh? Ayo wae orang mah. Ayo tuh siap, Guru. Aya tuh langsung ka dieu orang latihan. Yuk. Ngeter bisa. Guru, atas we. Geus heula we entam istirahat lah itu bisi capek. Nanti guru. Muka hiji ulah dipake sombong, muka dua ulah dipake teu bener. Siap guru. Eta peraturan ti guru. Isuk we tuluykeun latihana, bakal tereh nerap maraneh mah. Sabab maneh satempong sabaroga bakat, moal hararese dilatih ge. Siap, Guru. Maka ayeuna mah balik we. Mun atuh Guru abi bade mulang heula. Mun sok.
dijadikan latihan. Siap lah. Aku nah pokoknya nama bos. Siap dan jurus naon teh aing. Nah, di sini nih latihan pistison semungeuna yo. Nah, di sini bakal mereka kenjat latihan ge. Ayo di sinilah sok biar tereh. Ya sok, siap. Ya sok geuat. Kabari sapertos biasa. Siap, bos. Tinggal di aing. Sebenarnya tak gitu euy si bos. Masuk dikeluarkan jurusnya nih nama. Oh, pas eta urang euy nyepelekeun pikir bener bisaeun si bos. Ulah ditanya deui atuh. Aing guru di ditu tahun-tahun. Apa aing bea kopi 2 gelas? Ah si bos masuk lebah heureuy ya naon teh. Sah tong loba obong sok we serang keduaan sok. Bro. Sok udang-udang lah. Piraku pirage sakitu kot geus eleh. Bos. Amaneh teh nyerang nih Ted. Soal bos ah. Sok lah, geus seorang-seorang tadi turutan orang pas mimiti gini. Sok seorang-seorang. Kan bisa bos euy. Sok atuh cobaan heula pan diajar ge yang bisa lain. Bagus lah. Sok manehan. Ari manehan naonan? Tara aja duit tuh. Ini bener. Wes lah meujeun aralus. Bae irah deui kurang ajarkeun. Sakitu ge meujeun paten. Nun atuh bos katampilah sakitu ge. Atur nuhun bos lah. Ayo ah, capek geus baralik ayo. Waalaikumsalam. Tok jang Dario. Nonjang badi latihan teh ya. Mohon pan saur guru kamari teh miwarang ka dieu. Ari murid guru nu senior ka mana? Da aya di pibarang heula dagang awug sareng iwung. Pengen saya ka dieu guru. Mau di pibarang heula tadi teh. Da aya bakwa tadi di dieu. Guru latihan teh bade iraha. Bada ayeuna hensok, bade engke hensok. Teu langkung ti ujangna we. Ayeuna we guru terus teu kiat teh hoyong gaduh ilmu. Mangga sok di ditu turang latihan. Aya tuh. Nah, Ayo guru. sok siapin kuda-kudana. Sok jurus kahiji. Hiji. 2. Jurus kedua. Jurus katilu. Da jurus nu hiji nepi katilu sambungkeun. Ieu contohan gerak ku guru. Nah gitu, sok turutan saurang-saurang. Balik jang salah tak gitu teh. Kumaha tuh guru? Jangan cobaan deui. Itu guru. Geus lah lumayan sakitu ge. Sok jang maneheun yang cobaan. Terus guru. Tos sakitu ge cekap lah. Sok tos lah biasa kitu ge. Tos paten lah lumayan. Mohon atuh guru. Sok tos heula we latihan ayeuna mah. Kan omatnya ti guru mah ulah dianggo sombong eta jurus. Mohon atuh guru. Bebede we heula nya. Muhun sok.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.